Duh alah, saha deui ieu nu ngechat? Ho, geuning kabogoh urang. Nulis naon nya? Teu kaharti coba kacamata urang tinggalin di mana si Unin. Eh, maneh keur naon? Emang maneh teh nyaho urang keur naon? Keur diuk. Nyaho nanya. Eh, Lin, kacamata urang mana? Aduh, heueuh poho, urang teu kabawa. Maneh kunaon nanyakeun kacamata? Iya, kabogoh urang ngechat. Nyaho ngechat naon? Kan kacamata urang tinggalin di mana si Ulin. Coba pangbacakeun atuh. Ieu urang baca. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng keur naon? Keur diuk. Sebelumnya aku minta maaf, aku mau minta putus. Hah? Ngomong naon, maneh ngomong naon? Minta putus. Hah? Minta putus. Balas, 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 balas. Urang balesnya. Kunaon maneh minta putus? Dibales teu? Tah dibales. Naon balesanna? Ya balesanna kieu ya. Karena kamu jorok hitut. Hah? Bisa wae saha nu jorok hitut? Kan bener cek kabogoh maneh ge maneh jorok hitut. Eh, keceplok. Aduh. Puyeng ya, lamun ngopi mah ngeunah ya. Perasaan udah gede tahu kopi nya. Neng, ka dieu Neng, ka dieu. Naon, Mang? Heuh, ka dieu. Aya naon, Mang? Neng, amang pangbeulikeun kopi Neng nya. Kopina doang, Mang. Atuh jeung caina Neng, atuh kopina doang mah amang ngopina kumaha atuh. Ah, sawae Neng mah. Beli kopina di mana, Mang? Tuh, di ditu, di material. Atuh di warung Neng, beli kopi mah. Maknya kudu di material. Heeh tuh ka ditu ita. Tong poho nya, kopi jeung caina. Heeh. Buset, ieu budak beli kopi lila amat sih. Sirah mending gejangar ya yang ngopi. Sugan beli kopi nama Madura sugan. Lila amat sih Neng ke warungna. Jauh, Mang, ka warungna ngalewatan 7 pengkolan, 7 tanjakan, 7 turunan. Buset, amat. Terus, tadi kopina. Tah, Mang. Atuh ieu kumaha ngopina, ieu mah make cai tiis geuning. Make cai panas, Neng. Tadi kan Amang mentara kopi jeung cai. Ya eta kopi jeung cai geus. Tapi Neng, Geus lah, Mang, tong tapi-tapi ieu naon? Cai. Terus ieu naon? Kopi. Ya enggeus cai jeung kopi. Cai. Cai nya. Ieu Kopi. Heueuh nya. Ih, tapi amang ngopina kumaha ieu? Ya geus tinggal seduh terus ruput ku amang. Tinggal seduh. Heeh. Gitu. Gitu. Hayu Pit, geus balik. Ayo ah. Eh, Neng. Pemulangan mana? Eueuh Mang, beak duit lagi pakai ongkos. Buset, teh budak duit 50.000. Kuat beak pakai meuli kopi ujung cai doang. Ah. Atuh teu meunah kopina ge tiis. Ih, aing mah ampun ah. Coba 50.000 kopina tiis teu ngeunah. Dasar budak ayeuna mah palinter. Kolot ge dipinteran keneh wae. Ya, kebeneran tuh keur ngopi. Siap, kopi ya. Oh, ngopi. Keur naon eta? Biasa ieu main main PlayStation. Main PlayStation. Heuh, eta anu nu, nu perang-perang teh budak. Buset, main FF meureun. FF. Heuh, budak ayeuna mah main FF eta mah buset tahun 70-an PlayStation mah. Buset, resep ieu sugan teh PlayStation. Aya deui Jimbot, main Jimbot. Ah, Jimbot teh baheula atuh. Nya tuh PlayStation. Aduh, tas di mana eta? Nya, keur ieu we ieu mah lelempangan. Oh, nya mending atuh. Jelema teh nyahoeun. Ku inum kopina. Duh, karek aing rek ngabejaan. Si kopi ti amat. Aduh, goblok eta budak. Dibere 50.000. Oh. Kita meuli kopi, Terus? Ujung caina. Heuh. Piraku aing dibawakeun kopi ujung cai Aqua tiis. Ku aing ge teu diinum, geus diinum. Tapi bener oge si budak. Pikir-pikir, sia dublohan. Aing beak 50.000. Ya kopi kos kieu ku aing disemburkeun, diburahkeun. Tisot. Meulina di mana emang ieu? Tadi teh cek budak teh mulus, wow, ngaliwatan 7 tikungan, 7 tanjakan, Buset. 7 turunan. Buset, Buset, kuat lila eta budak meulina jauh. Alabatan Ninja Hattori. Heuh, aing ge bingung eta ku aing ditanya. Sugan sia meulina di Madura cek aing teh. Jauh mang meulina cenah. Buset, Nya menang jadi jauh udah beak ku ongkos. Heuh, ditanyakeun tadi pamulanganna. Neng, mana pamulanganna? Beak mang ku ongkos. Buset. Tiis. Deui, ngeunah teu? Tiis. Tuh geuning. Tiis. Budak kemana mana sih? Wah, kurang ajar teh budak. Budak budak awewe laki. Budak awewe duaan. Budak awewe. Heuh. Aing keur dendam wae emang ge aya budak hiji ye. Dendam aing ye ti keur ieu. Budak nu rada gede hiji. Heuh. Nu rada leutik hiji. Heuh. Budak eta lain. Budak anu kuncir. Heuh, eta. Dikepang. Heuh, dikepang. Budak eta di wae baheula, baheula aing keur jadi preman keneh. Gede heula. Baheula. Alif heula. Bah, bah, baheula. Alif heula. Anu tahun ka tukang sos budak. Oh, Bareto, Bareto. Bareto, heuh eta Bareto. Ba. Yo. Bareto. Zaman Bareto, Bareto, lain Bareto. Heuh, Bareto. Pan aing keur menuju nu kagagahna yo. Oke. Jadi naon tah? Preman, Preman. Tukang palak. Kunaon ku manehna dihantam ku Pak Dedi. Wah, Nya sorangan sih zaman ayeuna. Pak Dedi main hantem langsung diasupkeun ka barak. Tah di dinya aing ngedon. Ku budak eta. Lain ku budak eta, ku budak itu. Ku budak itu. Anu dikuncir teh. Anu dikuncir. Heuh. Buset, yo zaman ayeuna mah yo. Boroning teu neurak ditembak, kumis segede tai. Angger ku Pak Dedi mah soak. Adanya kumis aing. Uh. Mantak aing rek dicukur aing sieun. Teu dicukur aing domelan ku pamajikan aing. Cukur mendingan ge. Embung ah, kajian aing ayeuna mah insaf. Jadi preman ge geus insap. Heuh, aing ge geus moal ah sieun aing. Sieun ku Pak Dedi, sieun ku Pak Dedi. Heuh, sieun dibawa ke barak. Geus ah aing neangan budak itu heula. Heuh, ah. Cer ngilu moal. Ka mana? Eta urang karungon budak itu. Hayu, Hayu. Hayu ngilu aing. Udah lah aing minum. Tiis euy. Aing nginum deui ah. Heuh, nyaho sama tiis. Diinum deui, diinum deui. Goblok. Sadangkal emang ge. Tuh ka ditu. Eta tuh memang. Mana emang? Ka ditu. Pokona lamun kapanggih urang bebaskeun we kumaha? Tah, iya. Kumaha bebaskeun? Iya, tah aing eleh. Ai sia. Ada gitu sih. Adenge, si si itu nanu si buka kuncir teh ya. Heuh. Kamana si budakna? Ka ditu moal salah. Ayo, ayo, ayo. Wae lamun kapanggih budak dipecak, lamun teu dipecak diieukeun di karungan. Mau dipecak. Tapi tuh aing kesel. Gedung-gedung Pak Dedi. Pak Dedi. Sadu tuh kesel coba. Komo lamun dipecak mah kurang. Kena jadi viral. Heuh. Jadi viral. Bejakeun ke Pak Dedi. Tewak wae urang. Heuh nya. Supun ke barak. Kudu dikumahakeun? Pokokna cebutkeun. Ulah. Di bising ke urang. Sarua wae atuh kitu mah. Oh, henteu ieu, mantak naon sebelum videokeun urang periksa heula yo, urang cek heula. Lamun euweuh nu videokeun, karak urang ceburkeun. Boleh. Kumaha mun ninggal? Moal, tungguan atuh. Kitu-kitu kene budak. Moal pokona mah. Karunya kolot aing sanu maraban lamun kerjaan kita ke polisi. Kumaha ieu? Kumaha urang jual budak teh? Buset, oh mau dijual mah. Sarua wae ya. Geus ayeuna mah kieu we. Aing can ngadenge jelema dianiaya di laketek. Ada ke bulu hayam. Hei, Ayo. Ayo siap. Ayo siap, ayo. Ayo. Siap. Ayo. Pokona urang geunangkeun tah budak. Eh, kenapa, kenapa? Neng, nempo budak anu kunciran teu? Oh, budak nu kunciran. Henteu. Ya aku henteu. Bohong. Bohong mana? Kamu nggak bohong, kurang dilagitik ye. Yo, budak aing. Aya kunciran. Udah kata judes. Anu bawa ya? Bawa ya. Kenapa, Mang? Ayo, sedikit, Bang. Oh. Anu, Neng. Ah, satu Neng. Mahalangan wae. Mila anak tukang huduk. Tukang huduk. Di Karsi meureun. Oh, heeh. Si Mila Bikarsi? Lain. Lain. Siapa tuh? Tukang, oh, Bisiti meureun, Bisiti. Bisiti anu. Eta nu nu lempangna impur sabelah. Oh, Bisiti eta? Heeh, Bisiti lain. Ah, lain. Geus lain di wae. Beda lain. Beda lain. Bikarsi lain. Lain. Di Juni, Di Juni ninggal. Bisiti. Lain. Lain. Biaya sigana biaya. Biaya. Anu boek sabelah teh beungeut tah. Emang eta? Sugan gitu ge. Heuh, sugan. Eta nya, biaya. Coba coba tanyakan lagi ka budak, tanyakan. Ari bi. Oh, kemana ka budak? Diri juga ka budak. Ari nanyakeun di bejaan. Eh, jelema apa tuyul sih budak? Tuyul. Hah?